Kasmi part kat yuk. Kalau tanggal cuma baru dak Kasmi. Oke guys, kami ada tangan ada si ibu anu prek ada pek jualan nyam-nyam. Meuli teh seporsi hargana teh mung 3.000. Halo, mi asa nostalgia pisan sih kami iraha teuing terakhir kadaharan nyam-nyam kieu. Orang di Slogan teh alas yang mending pros pisan. Maju saeutik tukang roti moja cenah tah. Meuli teh hijian hargana teh mung 2.500. Orang di Slogan teh alas ya aya sawal 5 hektar barudak. Ya lo bu siap-siap sisa minta harga dana. Ngajak ribut deui wae tukang seblak banyak 5.000-an teh meni loba kieu baru dipake tulang taleng deui. Sama lagi bebas cenah rek 5 sendok, rek 10 sendok, rek 10 kedok pokona mah teu naon. Intik 50 juta kali barudak. Kita mending ngeunang-ngeunah teh. Ya lo mang teu salah ya 5.000 bubuna mah disalakoh ieu. Sabulanna teh ya tukang krepes cenah tah. Meuli teh nu rasa soto beri hargana teh mung 3.000-an. Aduh kan ieu barang di Slogan teh alas ya si adonan krepes teh mending ngeunah barudak. Sabulanna teh ya tukang kembang tahu cenah tah. Si kami mah saumur